KBN UI, iya mau TV, gue sudah screen nyokap. Nah, nah gimana nih? Kamu disebat makeup, kaya-kaya kamu basah kermora, taro makeup makeup, dagus gelis. Ah, kamu mah mah yoloy. Dat lain makeup, nyokap, arna tema, mana gitu gitu apa? Ah, mana mah kabayan, di kampung siga kaya mah, mananya ho basah nukarar itu, gus mana istirahat hela. Buruk, hurung ke TV nak, badai nonton daso. Ah, abu mah, ari kabayan mengaruh di pekara sep abu, gak bagian kabayan. Gus ah, kabayan badai kan nyiteng lah. Nyiteng? Yuh, nyiteng mah, can balik di Jakarta. Mainnya abu, nyiteng kan balik. Masa? Abu gak bohong? Juga, samperkan kai mana? Ah, nyang gak suek. Kabayan badai istirahat telat. Hei kabayan, kayalah ayana geus jadi juragan boga TV gede. Ayo urang nonton TV. Ah, urang ge nyaho lihat mana ka dieu rek nonton TV. Ah, kabayan mah apa wae ini rak niat urang teh. Geus parana nonton ditu urang mah liar. Eta asa juga si nyiteun. Mana? Oh, nya. Tapi mana asa beki geulis pisan ayeuna mah? Mana-mana? Oh benar gini katanya itu. Nah ngarannya jantung syahlacin. Iya nya kabayannya. Amun geus jadi artis terkenal mah ngaran teh kudu alus. Masa sok itu pasti kudu ganti kudu leuwih alus. Tak benar cek si Nanang. Oh heeh nya bener oge. Kumaha nya carana orang bisa nyusul si itu? Reputerisis nyata reputer ripujeng eksis aranjeng hayang jadi artis hoyong jadi terkenal di salah satu jagat raya. Hayu urang ngiringan audisi boyband di Jakarta, dijamin aranjeng pasti terkenal. Hayu enggal ngiringan. Wah kabaran pisan ya audisi jadi boyband cenah manang. Hayu urang milu ke Jakarta ambil patepang yang senyiteng satuju. Asyik jadi artis. Oh, mana mah. Demi sobat kuring satuju. Aduh, mananya si kabayan teh? Tah gening aya oge si kabayan teh. Kamu bade ningali ah. Sok perkenalkan heula saha aranjeun. Perkenalkan wasta abdi Dapir. Wasta abdi Kevin. Nami abdi Cece. Mana mah ngaran urang yang si nana geus alus-alus dapet yang kreatif mana ngaran cecep pamaya dasar jadi otak urang kan aya ngaran cecep kungkul atuh geus weuleuh teu nanaon nu penting ya urang biasa ngiluan audisi. Ah bener cek si nanang. Oke sok atuh tampilkan penampilan aranjeun. Saya gitu oke. Satu, dua, tiga. Cien. Kunaon nami ajeng syahlacin? Sebab saya alaycin. Alaycin. Nah, kumaha tanggepan anjen kabayan hots anu anyar tapi na tiasa naik daun? Ih, menurut abdi mah nya, abdi tiada talingan anak. Anjen yakin? Insya Allah nya, abdi mah yakin sesuatu pisan. Nah, sesuatu pisannya nya. Makasih nya, hatur nuhun. Hitam! Anjen teh nyitam, Pan? Aduh, anjen tahanya, cuma syalacin. Astagfirullah nya. Eh, nama ciri kaskuri, kamu cuman. Penuh ya lah. Itang bener, bener ya mah Itang.
kakak bayan mah pasti apal. Kita ngerak kaget tos ngerak naon ge. Tak sekenal atuh ieu mani kampungan pisan. Ari mana itu sombong lah geus jadi artis teh. Kabau karabau ieu poho. Hei, kamu tak mau bawa obong ya? Banyak boga kabobong siga. Saha eta kabayan? Terus lah, abdi rek ka acara lain heula. Ditanya, ayo orang yang si Nanang tadi tanya. Baik, aku nanya, tanya nak ada David tunggu dah sarua. Ayo nanti tu bareng jeng Anang kau. Ah, dan terus putus jeng si Etama, ayo nak kuring jauh. Eh, kesempatan lah tukar kuring. Eh, ntar kita bercanda. Eh, gak satu, ayo orang balik, capek ya. Tah, bener tuh, ayo. Ya, jalan ya, neng Ayanti. Ya. Pulang, reporterisis, ripu jeng eksis. Ngomong-ngomong, cina Ayanti jeng David teh nuju caket nanya. Bentar, abdi jeng Ayanti mah ada rancangan caket hungkul. Oh. Bener, Ayanti jeng David mah ada rancangan hungkul. Nah, on syah lah, jeng pipi luar wae, salamannya oke, tenarima David tiba hela. Gas, tau ribut, Ayanti, ku abdi antarkan duitnya, abdi nunggu di mobil. Salacin kak dia. Ih, tong narik-narik sahabat lengan salacin atuh. Heh, David mah yang naya di lengan kuring. Mana Allah di lengan mana? Cenak, mister kenal. Ayo gitu katanya kok. Eta teh pari bahasa, maksudnya si David teh kan deket ke kurang. Coba bodohi kak mana? Moal, David mah tetep boga abdi, salamilamina. Terus ya, pribadi ke acara lain lah. Mana teh kenal, ngomel-ngomel kak Ayanti, cemburunya. Astagfirullahnya, menikir pisan mana teh. Kenaon orang cemburu kak Ayanti, pan orang jeng Ayanti gerisan orang. Ih, menisot pisan. Ah, mana mah ngebohong. Bener dah, orang itu sebenarnya itu mutunya kabayan. Nah, iya kakara itu no, kang kabayan kenal. Terus rencana itu berada dari nang ke dia. Itu naik milu kabayan ke kampung. Rambut kuring jadi acak-acakan kia ya? Ah, awas narik kaktus. Ih, narik kaktus pisan, lain kaktus. Ketus, uya. Oh, nyanya.